Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Haura Rayhana Saliha ti kelas 10 pagenep. Dina kesempatan ieu abdi bade macakeun dongeng anu judulna Sasakala Talaga Warna. Wilujeng ngupingkeun. Zaman baheula aya hiji raja nu kacida beungharna, tapi hanjakal anjeunna teh teu gaduh putra. Raja geus kaditu ka dieu tatamba sangkan prameswari tiasa ngagaduhan putra. Dikersakeun ku anu kawasa nya prameswari teh ngandung. Kanjeng raja kacida bingahna ningal prameswari ngandung teh. Nya dina waktosna lahir hiji putri nu kacida geulisna. Kunyaanyahna sagala pamenta putri teh taya nu dipungpang, estu dihayukeun pisan. Ngan hanjakal pisan saparontos rumaja, putri adat tabeatna awon pisan kanu janten sepuhna ngalawan. Sakitu sagala kahoyongna tara aya nu dipungpang teh. Raja sareng prameswari sering nangis upami emut kana talajak nu janten putrana teh. Dina hiji dinten, putri aya pamundut tapi ku raja atanapi ramana teu tiasa ditedunan. Atuh gantawang wae nyeuselan seseueupan. Inten berlian pamasihan ramana diawur-awur payunan ramana. Sirikna henteu kana pameunteun raja sareng prameswari ngawurkeunana teh. Kitu kersana nu maha kuasa. Na atuh ari burial teh cai tina taneuh. Beuki lila beuki ngagedean nu ahirna karaton kakeueum. Leungit karaton timbul talaga. Nu kawenehan dina talaga teh sok katingal sarupaning warna-warni matak endah katingalna. Cenah eta teh inten permata anu diawerkeun ku putri tea. Sakitu wae dongeng ti abdi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.